Dina waktu anak lahir keluar anak khawatir rasa nyeri sungar sengir ngahejenepi ka nyengir sakabeh awak karasa rek ngabijilkeun manusia teu si anak dosa tetobat pasti disiksa anak doraka kaindung disiksa teu meunang embung ngojaina seuneunurum bari teu meunang pitulung bayi nangis dihuapan dipepende disusuan ngurus anak ridho pisan mun gering dicengcerikan papang micen diombehan hayang tuang dihuapan mun karenang diibakan geraku urang emutan pirakun teu karasa diurus sampai dewasa urang teh kudu rumasa doraka kakolot disiksa tileletik diais disimbutan bisi tiris geus dewasa bijil kumis dikawinkeun kanu geulis eta sing jadi pikiran geus jadi bujang parawan kasepuh tong milaraan komo mun wani ngalawan kasepuh eta jalma pasti ripu bakal loba pangabutu mun teu tobat jadi suluh nu jadi suluh neraka jalma kakolot doraka Gusti Allah pasti murka ngasupkeun kana neraka karama kedah ngahormat mun hayang menang syafaat tong wantun ngalawan omat nurut pasti menang nikmat ari rama eta sepuh anu maparin pituduh nu jadi anak sing rengku senang nepikeun ka sepuh bapa teh tangkal darajat ngurusan anak masyarakat tiap isuk bapa angkatnya ka putra telat bapanya ngabelaan anak sieun kalaparan nyiar nafkah bulan-bulan sajan angkat ninggalan nyaana bapa kana kuli nanggung tak munak suka najan lecet tak mun mikir dugi kabotak si bapa sok milarian artos pikeun anak jajan keur bekel ka sakolahan bijil kesang tina badan najan capek teu dirasa najan ripu ge kapaksa ngagunakeun pangabisa supaya anak santosa usaha teu meunang embung angkat ti seruk-seruk tidung nedaka maha agung eta bapa reujeng indung bapa ngaduakeun ka anak teu eureun-eureun indung jeung bapa ngamprakeun doa jeung banda dibikeun
sangkan anakna salamet di dunia jeung di akhirat ti Allah menang karomat ti Nabi menang syafaat sakitu heula syiran urang rereulaanan kapayun nyusul terasan izin Allah anu manan